Anu hoyong resep rangining nasi atau cingu alias aci sangu warna-warni tah di dia ku abdi didamelkeun videona ti awal pembuatan dugikeun ka ngagorengna. Da masih kene seueur anu naroskeun kana resepna janten ku abdi teh ayeuna mah urang damelkeun we nya. Ieu teh abdi ngagaduhan sisana sisa kedik matakan ayeuna mah urang langsung we damelkeun. Anu pertama disiapkeun lap buluk, cobek mungil dilebetan we ku bawang bodas, tarasi, uyah sareng kaldu teh hilap deui sareng mutu favorit. Ieu teh cobek batu favorit abdi pamiarsa saetus ngagaduhan cobek batu ieu abdi ayeuna entos tara noel-noel kana nu ngaranna blender. Atuh da meni babarinaker ngarendosna oge teh ieu anu dianggo ku abdi teh ukuran 18 cm entos sapaket sareng mutuna pokona nama hargana oge murah meser sakali kanggo sababaraha tauneun. Bilihna aya nu kabita kana cobek batuna mangganya tinggal cek outna di keranjang. Tuh geura tingali pamiarsa hasil rendosana oge meni lembut kieu. Lanjut we ayeuna mah urang bersihan tina mutu sareng cobekna urang langsung masukkeun kana nasina. Galo-galo dugikeun ka ratanya pami hoyong rata pisan mah tiasa nganggo cai 1 sendok atanapi 2 sendok mah tapi nu abdi mah da ieu entos leuleuh sanguna janten teu dicaian. Nasina ku abdi dibagi dua nu kahiji diwarnaan warna koneng da ayeuna kur warna koneng. Warnana mah bebasnya pamiarsa bilihna warna naon we nu aya di bumi tinggal we dianggo. Atos diwarnaan tinggal diacian acina mah dikira-kira we nya pamiarsa supaya dugikeun ka morolok bear. Pami nasina heuras mah tiasa dicaian 1 sendok atanapi 2 sendok mah nya pamiarsa supaya sanguna jadi leuleuh sarengna deui warnana jadi merata. Anu warna koneng sareng warna beureum terus diacian tinggal dicampurkeun we namanya pamiarsa da moal ngahiji deui warnana oge ngan tadi teh nyaeta teu kapidiokeun. Lanjut we ayeuna mah urang citak hiji-hiji teh ieu abdi mah nyitakna dina tatakan gelas anu disulap jadi citakan rangining. Tah atos kieu mah tinggal diseupan we nya pamiarsa 5 nepikeun ka 8 menit oge entos asap. Pokona mah teu lami ieu teh nungguanana oge ditinggalkeun sakedap ge langsung weh asap. Atos asak mah ayeuna lanjut urang poekeun tah dicoplokan tina citakan teh masih keneh panas abdi teh tapi da nyaeta pan teu aya deui citakanana kur salosin-salosinna jadi we patungguan-tungguan. Matak pami hoyong tereh mah nya kedah we ngagaduhan 2-3 losin mah. Anu hoyong cetakan ranginingna tiasa di komen-komen wae engkin ku abdi dipasihan linkna. Teu karaosnya ayeuna bikin ranginang nasi nantos beres tah urang poekeun 2 hari mah langsung weh garing. Tina sanyiru kurang pinuh ayeuna janten sapiring tah ayeuna urang cobaan we digoreng. Digorengna kudu bener-bener dina minyak anu panasnya pamiarsa janten ngembangna teh sempurna. Ieu anu ku abdi didamel warnana teu pati cerah da emang nganggo pewarnana kur sakedik kata mah ku abdi teh teu dicaian janten warnana teh teu merata. Pokona mah supaya henteu gagal pami nasina heuras tiasa dicaian heula nya sakedik pamiarsa atanapi oge tiasa dicuci. Tah di dieu ge abdi ngagorengna ku sakediknya pamiarsa kur nyobaan hungkul tiasa ditingali ieu kerenyahanana. Nya lumayan we pamiarsa gaduh sisa nasi teh daripada dibuang mending didamelkeun ieu kanggo pengganti kerupuk ongkoh.